wa bihi nasta'inu ala dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ilmihi amin ya rabbal alamin. Namatin makalah anu ka-46 anu nabi pisaha Syekh Sufyan bin Uyainah. Kaiji kumaha saha jalma nu mika cinta ka Gusti Allah maka bakal mika cinta kana perkara nu dipika cinta ku Gusti. Dibaliknya, saha jalma anu mika cinta ka Gusti Allah maka bakal mika cinta ka jalma nu dipika cinta ku Gusti Allah. Sanu mika cinta ku Allah ulama jeung nu saleh. 2. Saha jalma nu mika cinta ka jalma nu dipika cinta ku Gusti Allah, eta jalma bakal mika cinta kana perkara di jalan Allah. Eusina amal sholih. Katilu, saha jalma anu mika cinta kana perkara nu aya di zaman Allah, di jalan Allah, maka bakal mika cinta kubacana, maka bakal mika cinta henteu dikenal ku jalma-jalma. Jadi nu hayang populer mah itu mangrupakeun data otentik hatena teu cinta ka Gusti Allah. Tuh para pecinta populer, para pecinta terkenal, para pecinta sohor dan masyhur, itu tanda hatena teu aya cinta ka Gusti Allah. Nah, itu tanda cinta terakhir henteu mika cinta hayang dikenal ku manusia. Dikenal teu dikenal no problem. Itu kamaritanya. Ayeuna dipungkas. Mau dipungkas teh ditutup dengan perkataan Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kata beliau, man dzaqa min khalisi mahabbatillah, barang siapa yang merasakan murninya cinta kepada Allah, maka orang itu akan menyibukkan diri dengan mencintai Allah, tidak mencari dunia gitunya, mencari duniawi. Barang siapa yang merasakannya murninya cinta kepada Allah, maka orang itu akan sibuk dengan mencintai Allah, tidak untuk mencari dunia. Dan wa'auhasyahu an jami'il basar, dan dia akan menjauhi dari seluruh manusia. Ya. Resep tebih dijauhi sabab sok maganggu jalmi mah. Jauh dijauhi naon namina tipayun uzlah. Namun uzlah teh aya uzlah didaya jeung awakna tebih ti manusia. Aya uzlah niaya ari dohir mah badanna campur gaul jeung manusia. Zahir badannya biasa campur dengan manusia, tapi hatinya jauh dengan makhluk, jauh dengan manusia, tapi yang cuma dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah makalah yang ke-46 yang diriwayatkan, dia bukan diriwayatkan. Makalah yang ke berapa 46 yang disampaikan dari Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Sekarang masuk ke makalah yang 40, yang ke-47.
Kebetulan ini hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari Nabi, keterusan masalah mahabbah. Sebab alangkah pentingnya yang dikatakan mahabbah kepada Allah, kepada Rasul, kepada mukminin gitu. Bagaimana gini nih? Sidqul mahabbati fi thalathi khisalin. Seseorang dikatakan cinta kepada Allah yang benar, bukan pembohong dan pembual, dalam mulut, dalam bibir berkata I love you Allah, saya pecinta Allah, tapi hatena gak ada sama sekali rasa cinta kepada Allah. Itulah pecinta buaya darat. Yang benar, cinta kepada Allah yang benar kalau ada salah satu dari tiga, baru dikatakan pecinta yang sesungguhnya mencintai Allah. Pertama, ayyahtar kalama habibihi ala kalami ghairihi. Dia akan memilih kalam sang kekasih daripada kalam yang lain. Seperti seorang laki-laki mencintai perempuan, atau sebaliknya perempuan itu benar betul mencintai laki-laki itu. Apa yang ada pada laki-laki itu bagus dan indah. Apa yang ada pada perempuan itu bagus, indah dan perfect. Itunya sempurna seperti rokok. Biarpun kata orang lain suaranya kayak black jatuh, tetap saja itu jadi kenangan. Enggak seharian enggak mendengar suaranya neng aduh puring-puringan. Seharian tidak mendengar suara waduh puring-puringan. Biarpun kata orang lain suaranya kayak suara himar, enggak masalah gitunya. Karena seorang pecinta sejati adalah yang pertama memilih kalam sang kekasihnya daripada memilih kalam yang lain. Timbal baliknya, kita dituntut sebagai umat Islam tidak boleh, tidak haruslah kudu mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena itu salah satu dari cabang iman. Masih ingat subul iman? Wahbub ilahaka khaf alima yuqabihi wali rahmatir jutawakalan ya muslimun. Dalam cabang iman, wahbub ilahaka, kalian harus mencintai Tuhanmu, kalian harus mencintai Allah, karena itu salah satu dari cabang imanmu. Kalau tidak mencintai Allah, biarpun mengaku saya pecinta Allah yang sejati, bohong gitunya. Kalau kita mengaku mencintai dan harus mencintai Allah, tandanya akan memilih kalam Allah yang jadi sang kekasih daripada kalam yang lain. Maka disempat-sempatkan, ada waktu, ada sempat, tiada sempat, diusahakan sempat untuk membaca kalamul Allah. Karena kita sekalian dituntut sebagai umat Islam dan merupakan salah satu cabang iman, harus mencintai Allah. Maka ada tandanya yang sore-sore gitunya halakohan, itu salah satu pecinta Allah yang benar. Alhamdulillah. Tapi yang ngumpet-ngumpet, ngadapot di masjid, nyungsep di masjid, nyumput di WC, nyumput di tukang kobong, itu patut dipertanyakan, apa benar atau nggak benar gitunya. Mengaku mencintai kepada Allah, tidak cinta Allah,
jatuhlah salah satu cabang iman. Itu salah satu tandanya pecinta Allah akan memilih kalam Allah daripada kalam yang lain, daripada YouTubean, daripada WA-an, daripada Sopian. Sopian serpisan yang pintar biasa jam 11 teh kumaha kopet sebenarnya tidak pakai kopet ya bahaya tapi mulul sore kali itu kali wah barudak cakela loba duitna balanja terus saat itu tadi tinggali ada tukang paket nu JNT nu tina deui tahu ayah si kukut nama abon gitunya kita mah pakai dasar biasa pakai COD mengabun Grab Cibeun berang-berang neng mie ayam neng bakso. Tak akan memilih kalam Allah daripada kalam yang lain. Maka kita akan melihat sejauh mana orang itu mencintai Allah, berarti sesering itu orang itu membaca kalam Allah. Lebih mudah. Walaupun tidak langsung diakui saya pecinta Allah, tapi kenyataan itu yang membuktikan kalau punya target tiap hari baca Al-Quran itu pecinta Allah sebenarnya, karena akan memilih kalam Allah daripada kalam yang lain. Kedua, tanda orang yang mencintai yang kedua, wa yahtaru mujalasata habibihi ala mujalasati ghairihi, akan memilih bersama dengan sang kekasih daripada yang lain. Diajakan kapucapan mual abi mantos aya janji, waduh. Diajakan ngabaso sakitu hobi mual lah abi mantos aya janji. Lebih baik bersama dan yang dengan kekasih daripada sama teman. Kadang-kadang lebih baik menuruti apa yang dikatakan sang kekasih daripada apa yang dikatakan orang tua dan guru. Maka benar cinta itu buta itu buta hijau. So, nyari bicara lebih baik. Bicara di janjian di luar. Bicara di luar dari itu apa pinjulkan izin pada anu. Kenapa? Mau mujalasah habibihi. Habibi. Dua. Kita pun sebagai hamba Allah harus memilih diprioritaskan untuk mujalasah, duduk dengan manis bersama sang kekasih. Kita mengaku kekasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mencintai kepada Allah. Harusnya malam ini kalau lihat di kota-kota mulai ramai. Begitu masuk masjid buka ramai ke masjid. Begitu maghrib adzan maghrib berkumandang, bukan abring-abringan masuk masjid, tapi masuk supermarket dan mall-mallan. Masuk ke sana, nangkring nongkrong di kafe-kafe, sahabat Nah, itu walaupun umat Islam jelas-jelas itu tanda orang yang tidak mencintai Allah. Tapi alhamdulillah walhamdulillah, walaupun tidak digembor-gemborkan, nih saya I love you Allah. Ya, tapi di sana jadi gitu-gitu, ayana kita duduk manis untuk menggali ajaran Allah, agama Allah, petuah para nabi dan rasul, petuah para ulama dan solihin. Ya, itu merupakan
bersama sang kekasih, karena tempat ini tempat yang diridhai Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada setelah maghrib nongkrong di sisi jalan, ngukur jalan seberapa kilo, seberapa meter, daripada masuk mall, daripada masuk supermarket, daripada masuk kafe, daripada masuk night club, lebih baik duduk bersama dengan para ikhwan muslimin muslimat untuk mengkaji dan mengajinya ilmu agama, karena di sana adalah mujalasah yang dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, wa yakhtaru ridha habibihi ala ridha ghairihi, akan memilih kerelaan sang kekasih daripada ridha yang lain. Sering ketika seseorang gila cinta, udah ke tahap gila cintanya, pengurus dicaram-caram, tuku nonek ku guru dicaram-caram, ku orang tua dicaram-caram, sakitu balik sok ditelang ku mobil, angrewe molos ngeros, kanyahuan geus dibonceng ku si eta. Aduh. Daripada kabogoh keng naon ngewaleun, kabogoh keng benut, akan memilih ridho sang kekasih daripada ridho yang lain. Pepatah pengurus tidak digubris, pepatah guru tidak didengarkan, pepatah orang tua tidak diperhatikan. Lebih baik apa kata sang kekasih, itu yang parah kalau di jalan Allah. Tapi untuk kita bagi umat Islam, memilih sang ridho kekasih adalah ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, la maqsuda illallah, dipidanakan kelakuan dan Allah. Segala sesuatu yang ada di sana ada ridho Allah, boleh kita mencintai, boleh kita mencintai Rasul dan harus, karena di sana ada ridho Allah. Boleh kita mencintai guru karena di sana ada ridho Allah. Boleh kita mencintai orang tua karena di sana ada ridho Allah. Boleh kita mencintai wargi sesama ikhwan, akhwatul muslimin muslimat, karena di sana ada cinta, ada ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ini juga memilih ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab fa'innaman ahabba syai'an fahuwa abduhu, karena seseorang yang mencintai sesuatu maka orang itu jadi hambanya. Yang mencintai uang jadi hamba uang, yang mencintai HP jadi hamba HP, yang mencintai jabatan jadi hamba jabatan, bukan hamba Allah. Namun sebaik-baiknya kita berhamba bukan kepada dunia, bukan kepada jabatan, bukan kepada kehormatan, bukan kepada kedudukan, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebaik-baiknya kita mengabdi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita akan diberi gelar Abdullah, hamba Allah yang sejati. Itunya man ahabba syai'an fahuwa abdu. Kalau kita mencintai Allah, pastilah kita akan jadi hamba Allah seutuhnya. Kata Yahya bin Mu'adz, Mu'adz bin Jabal itu sahabat terdekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini anaknya Yahya bin Mu'adz. Kata beliau, itu termasuk sahabat, wa mithqalu khardalatin, walaupun tidak sebesar gunung Uhud, walaupun tidak sebesar yang besar,
cuma setimbang biji sesawi yang sangat kecil. Dari mencintai Allah kadarnya tidak besar, tapi ada dalam hati walaupun cuma setara dengan sebiji sesawi, biji sawi yang sangat kecil. Itu ukuran kadar cinta kepada Allah. Kata beliau, lebih dicintai saya daripada ibadah 70 tahun yang mana dalam hati kosong dari mencintai Allah. Kata beliau, saya lebih cinta walaupun kadar cinta ke Allahnya tidak besar, cuma setimbang biji sesawi, biji sawi. Lebih dicintai oleh saya daripada ibadah 70 tahun terus menerus yang mana dalam hatinya sama sekali tidak ada rasa cinta kepada Allah. Karena Rasul berkata, almar'u ma'aman ahabba, seseorang akan disandingkan dengan apa yang dicintainya. Kalau dia cinta jabatan dan menghalalkan 1001 macam cara, maka ia akan disandingkan dengan Fir'aun. Kalau orang itu penggila harta tanpa menghiraukan halal ataupun haram, maka orang itu akan disandingkan dengan Qarun. Itunya dengan Qarun. Maka itu cinta kepada Allah bukan main berharganya. Sampai Yahya bin Mu'adz berkata, walaupun kadar cinta kalau tidak besar, cuma setimbang biji sawi, itu lebih dicintai oleh saya daripada ibadah 70 tahun yang sama sekali tidak ada rasa cinta kepada Allah. Ya, alhamdulillah, dilanjut dengan makalah yang ke-40, yang perkataan yang diterima dari Wahab bin Munabbih, beliau orang Yaman radhiyallahu anhu. Apa kata beliau? Insyaallah besok hari minggu payunnya maktubun di Taurat. Aduh, laki sing diajar sing halus aksara teh aduh Gusti. Kan upami haul hartos mana tepung tahun datang tahun haul. Geus ngerti? Pasantren tahun tanggal hiji bulan hiji tahun hiji tahun tanggal hiji bulan tahun hiji bulan hiji tahun kedua haul tepung tahun. Usia lahir ayeuna tahun kamari tahun ibunya ayeuna pas tepung tahun namina haul. Tulin deui nu maot kiai nya tepas hari ini setahun tah berarti haul tepung tahun. Kalau kita berdagang udah pas nyampe hari ini malam ini 1 tahun, maka itu haul udah nyampe 1 tahun namanya haul. Karena ya Al-Quran anu tos buku awam itu Al-Quranannya diwaktu masjid dihandapkan kubah tilukan eta kudu dikumahakeun dirawat alus nama duh nya da hese ngariksananya di podolan cacak kurang ajar cacaknya podolan manu alus nama eta teh nungtus dihancurkeun. Saya sing dugikeun kaulah aya aksarana cimpen palkon cenah caian pohon kayak orang mesrames gitunya nu bara tutut pisan heula kira-kira ulah diangge niatna teh diangge pami ngagasap 90 eta kenging barokah jujur kan di zaman Rasul tos aya nu ngaran kita pukul kuning cahaya kita
Margi segala sesuatu bermuara bersumber kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tumbang alus aksara laki ya, aduh alus aksaranya rapi, bener. Ada angin saumur-umur tumben. Itu maros upami kurang dina posisi mandara kurang badai ngabangun usaha teras modalnya minjem tibang anu sok make bunga eta kumaha lebih baik jangan lah asal hirup daripada yang usaha bantunya barokah nuntos-nuntos oge ujung-ujungnya nyungsep bukan maju aja kalau maju kabunya modalnya wah biasa nyungsep cukup barokah. Menawi ayat anu mana mina surah al-ikhlas anu ngajelaskeun tentang ikhlas. Ikhlas deh. Kan menawi ayat mana mina surah al-ikhlas anu ngajelaskeun tentang ikhlas. Kabehana maksudna ikhlas dina naon akidah. Benar dina akidah. Ikhlas itu bersih, murni dina hiji, murni dina akidah. Itu ikhlas. Keseluruhan perkawis pesantren Az-Zaitun. Kumaha hukumna selfie dina nalika tawaf. D. Kumaha hukumna selfie dina nalika tawaf. Lamun eta selfie-na tawafna kudu ada yang ngaranna selfie-nya. Ya tidulah kan oh dipoto ya itu kira-kira sebenarnya di dalam Masjidil Haram terutama di area tawaf itu dilarang terkait selfie tapi gitu teh orang Malaysia gitunya gila selfie ngomong mama batu manawan batu tawaf wadah marewek di selfie itu dilarang sebenarnya tapi lo baru ngalalangkan usul kumaha tuh ya tawaf teh naon kedah aya babaca eling ka Gusti Allah ieu mah selfie tuluy keur tawaf teh di-uploadnya betul we tawaf murain sadar ataupun tidak sadar itu murain orang nah upami mengucapkan salam kajami anu nunjuk nyalira tetap nganggo domir jama ente ari domir mufrad tetap dati Rasul mage kitu papami jeung istri saurang assalamualaikum jeung pamegat saurang assalamualaikum jeung budak assalamualaikum jeung duaan assalamualaikum jeung seueuran assalamualaikum tingali dina beberapa hadis dina bab salam sadayana nu diangge ku Rasul ku sahabat di domir jamakeun assalamualaikum kecuali nu titip salam ai titip salam teh kan alaika wa alaissalam itu kecuali jawab tina nu titip salam dan pemirsa kanji jalmi teras urang teh sok carita karerencangan
tentang kebiasaan dia kajalmi tapi tadi wantos ke namina masalah eta pami urang nama bakal syahid atau moal sebab mesti dijakeun ke babaturan ayah saya nu saja minta maaf ke ngalahirkeun saya akhirat ulah ketang lamun aya rencangan anu ujug-ujug banget ka urang terus ditaros teuneun tapi urang nanti aya salah eta urang kedah kumaha biarin aja memang satu orang ya masih banyak nya mun teu naon teu gaduh salah ibu urang teu sadar aya cek batur salah cek urang terang ya upami makam Imam Syafi'i di mana ayeuna Al-Ghazzah sareng asalna ti mana nya asalna ti mana di mana di Gaza anu saya ngomong teh nu aya piramid Mesir di Gaza di Mesir aya nya ikut ke nusuk di jarahan anu ka Mesir kitu nya sok aya zarah ka makam Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wulida di Gaza lahirna di Gaza gitunya pupusna di mana di Mesir ada Imam Syafi'i teh kantos nikah teh kantos malah lucu cerita nikah teh Imam Syafi'i bobogohan terus ngan geus nikah bobohnya ceritanya Imam Syafi'i teh apik luar biasa termasuk dina urusan tuangan leuteun sangat apik diwaktos juga kumaha teh jalmi nuju aya di sisi susukan kasampat aya naon aya buah dalima dina kitab naonnya ilah deui dongeng teh aya kitabna candak ku Imam Syafi'i dari delima nu di urang jeung di Timur Tengah mah beda dong. Nu di urang mah pahit, haseum, gak enak. Kapungkur tadi dia sok di dieu tak remeh di benteng nya. Aya tangka delima sok buah ame pada nyalunkeun. Kop cek hayang mah. Buahna cik, daunna hek. Nya tangkana dirabut cik. Aya nu ditu mah da enak delima teh sia. Harganya lumayan mahal 24 real sekilo nya 20 real tirsat seribuan sesebuan enak komod 5 yaman rupa-rupa ya teh anu bodas berjeromat teh aya nu beureum kitu nya bahkan aya nu bodas jika teh enak pas dibuka teh begitu dirasaan kitu nya rasana pengen cudok raos lazim tadi burung ku Imam Syafi'i nah buka kumaha buka sadar kumaha dituang we ari tos dituang los astagfirullah buah buka duna teridoan akhirna ku Imam Syafi'i dipilarian ditataroskeun saha anu kira-kira kumina sisi naon walungan anu gaduh tangkal dalima diaprak terus ditataroskeun nya lami-lami tebing-tebing nya kapenak we didongengkeun we abdi teh ti anu kipanna dongkap sungkapanna dongkap ka dieu kieu abdi teh ayeuna bade nyuwunkeun istirdo diuntukkeun ari nu gaduh dalima kalersan jalmi ngantos jalmi luhung ku panemu jembar ku pangabisa moal buat cek anu gaduh dalima ieu pamuda teh lain pemuda samanea tapi 100 manea lain pemuda biasa saja tapi pemuda luar biasa apikna teh katulungan dugikeun ka tepirak nulung naon dalima disusukan mendikikeun ge bakaburu ka mana bari kitu nya dugikeun ka aprak-aprakan nyuhunkeun naon dihalalkeun
langsung begitu melihat kerman ganteng maklum terah undangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam katingali kilau bulatan wajahnya. Iya pemuda idaman, pemuda idaman ya, muang buah ya. Hati-hati we acting lah gitu. Mau mati di doken, waduh gitunya. Padahal mari dokter bapak dulu lah gitunya. Hati-hati gitunya cek anu-anu yang dari mati muang hadir doken ieu. Kok Imam Syafi'i sok hayong naon kedah kumaha atuh abdi sangkan bapak ini dokan. Kok gitunya. Nu gantung naon dari mana? Ngelihat gitunya. Ngeprank geger naon dihampur moal tadi. Sok atuh kumaha abdi insyaallah dilaksanakeun. Akhir-akhirna disedak cek anu leuwih dihampuran. Asal anjeun kudu ngawin ka anak ulun. Wah, ujung-ujung yang menantu. So, mangga abdi nikahkeun saur Imam Syafi'i. Ari cek si bapak yang tahu gaduh dari teh kieu. Saha nami? Anu di mana? Di ya da anak uing mah cek eta si bapak. Teu aya pananganan. Waduh. Teu aya sampeanan. Waduh. Teu aya socaan. Waduh. Teu aya cepilan. Dikumahakeun teh mun ditawaran isi modal kita. Jika penting Imam Syafi'i nu penting mah teu malirik masalah keadaan istri nu ditawarkeun nu penting mah ridha asal ulah dina lamun nyayang barang haram padahal didoket sabenerna mah kitu nya. Ngan eta mah prank we kitu nya wajib boten sok teh padahal terus didoket. Saur Imam Syafi'i mesin kumaha ge nu penting bapak ridha nu penting bapak ngalalkeun mah abdi engang nikahkeun. Yang penting ridho itu kehebatan Imam Syafi'i. Balas apikna. Nu kitu namina naon? Wara. Akhirna diakadan we hari pakene ku si bapak teh nya. Mas kawin saya aya gampang. Ari cerita ditikahkeun. Ari wengina. Pas malam pertama lebet ka kamar. Pas dibuka teh subhanallah. Nucek majar bapak cek bapak teh gaduh panangan, teu gaduh sampean, teu gaduh soca, teu gaduh cepil. Aduh, eta kumaha ya. Pas ditinggali teh Gusti, miuni lirik barat widadari teh. Geus cunit nyerak celakan, ya bener. Gelis bapak lain populasi tapi gelis bebanon ngajadi ti ilahi. Nama loba nu gelis populasannya. Socanan halis dikerok supaya ngajadi dilukis. Pangambung anu demes. Cek bahasa Inggris mah dipulas jadi katingali manco. Kemana lah? Ya pulas. Emang asli. Lupa keluar Imam Syafi'i. Karena menyampaikan Pak pernikahan abdi jeung tuang putri teu sah. Kunaon jang? Ansur bapak teu sesuai jeung disipatan ku bapak, teu gaduh panangan, teu gaduh sampean, teu gaduh soca geuning, teu gaduh cepil. Pan sakitu sampurna. Soca cureun, cepil aya, panangan ngagondewa, sampean kapannya jak sisa jantung. Sausara penayat komplit bapak namesen gitu nya begitu didakwa ku Imam Syafi'i itu sah pernikahan sah jam gitu nya tak ulamanya yang maksud bapak teh gaduh soca pun anak teh tara yang gaduh soca tara ditinggalikeun kana naon haram estuk istri nu kariksa socana teu aya soca pikeun naon haram. Nu dimaksud tegaduhan cepil pikeun didangukeun kan haram. Tegaduhan panangan maksudna tegaduhan
Imam Syafi'i soleh, ku Allah ditepungkeun ka kulawargi anu soleh, disampakeun istri anu soleh, lain istri kubayar lain. Aduh, itu anu soleh mah geuning. Tah eta Imam Syafi'i kantos naon kawin nikah puntennya. Kalau anak bayi baru lahir harus diadanin, dan diadaninnya harus sama laki-laki. Gimana kalau di ruangan di tempat itu gak ada laki-laki, bapaknya meninggal, apa boleh diadani sama perempuan? Boleh aja, yang terbaik oleh laki-laki kalau ada. Kan upami nyepeng siki naon ya sikik gagaduhan lalaki. Oh sikikan eta ngabatalkeun wudu henteu tapi alus nama wudu nya tos ngoprek eta tos ngoprek lato-lato umpami di dunia dan dipulih permona karena isukan di akhirat bade ka surga atau nanti ka neraka. Normal kumaha ya gitu. Ya, yang terbuka dosa maka surga keun insyaallah. Sampurna dari moal sampurna geus ka surga. Upami masihan tuangan. Tadi tumaros upami masihan tuangan ka ucing. Terus kucingna bakal ngadoakeun moal ka masihanana. Ngan positif mah sedekah. Nu positif mah sedekah. Wa likulli qalbin rabbin lahu sadaqatun. Jadi ganjaran. Masalah ngadoakeun sing kuring teu pernah naros ka meongna. Sok marakan meong oge. Ngan mun kita keong gitu ya. Yang mudah-mudahan mengaduakeun meureun nya puteran. Salat abi bade nanya naros. Ari jalmi anu dipikakal ari jalmi anu dipikakal tapi manehna kalah leutik ngarujak eta kudu kumaha nya Kang can ngerti bahasa teh nya tapi manehna kalah leutik ngarujak eta kudu kumahakeun nya dikulup wae ka kitu ulah dipikir tapi manehna kalau pergi ngalunjak eta kudu kumaha ya membiasa di papatahan mentek karaktering masih banyak orang yang lain dan yang azaitun ngan di beja-beja lah gitu ada pernah aja itu mah pernah terkawis pesantren zaitun ngan ningali ngadang unggahan video manehna sama nehna panci bulan panci ropeng ningali pidato sababaraha unggahan parah pokoknya parah terus keluar tina sunnah wal jamaah parah sesat upami tinjauan dina kacamata agama aqaid syariat gitunya terus